Saur Sayyidina Umar radhiyallahu anhu, man azama maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam faqad ahya al-Islam sangamna. Dia dewan Sayyidina Umar. Kula para sidin, sanu ngagungkeun karena lahir Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam faqad ahya al-Islam. Ngomongake qad. Lebet kana fil madi namina qad li tahqiq ngayakinkeun. Pemikod lebet kana fil mudore qad li taklil. Nyatakeun sekedik pakod ahyal Islam, teman eta jalma ngahirupkeun agama Islam, ngahirup-hirup agama Islam. Syariatna di samping urang sadaya Maulid Nabi, hakikatna urang nuju ngahirupkeun agama. Bayangkeun ibu di hiji kampung teh muludan, eta umat Islam lain. Meni eueuh muludan, geus mohon. Saur Sayyidina Umar radhiyallahu anhu, man azama maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam faqad ahya al-Islam sangamna. Dia dewan Sayyidina Umar. Kula para sidin, sanu ngagungkeun karena lahir Nabi Agung Muhammad sallallahu faqad ahya al-Islam. Ngomongake qad. Lebet kana fil madi namina qad li tahqiq ngayakinkeun. Pemik qad lebet kana fil mudore qadna li taklil. Nyatakeun sekedik pakod ahyal Islam, teman eta jalma ngahirupkeun agama Islam, ngahirup-hirup agama Islam. Syariatna di samping urang sadaya Maulid Nabi, hakikatna urang nuju ngahirupkeun agama. Bayangkeun ibu di hiji kampung teh muludan, eta umat Islam lain. Meni eueuh muludan, geus aya mohon. Saur Sayyidina Umar radhiyallahu anhu, man azama maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam faqad ahya al-Islam sangamna. Dia dewan Sayyidina Umar. Kula para sidin, sanu ngagungkeun karena lahir Nabi Agung Muhammad sallallahu faqad ahya al-Islam. Ngomongake qad. Lebet kana fil madi namina qad li tahqiq ngayakinkeun. Pemik qad lebet kana fil mudore qadna li taklil. Nyatakeun sekedik pakod ahyal Islam, teman eta jalma ngahirupkeun agama Islam, ngahirup-hirup agama Islam. Syariatna di samping urang sadaya Maulid Nabi, hakikatna urang nuju ngahirupkeun agama. Bayangkeun ibu di hiji kampung teh muludan, eta umat Islam lain. Meni eueuh muludan, geus aya mohon.